garbis TV. Orai bedul, orai bedul, orai bedul, orai cai mah di sawah, mah di sawah, hirup mah tong gede, waduh, panas buku eta salah, si kopi jeng bala bala, bala bala, goyobot mah di mangkokan, di mangkokan, kiri dengki kasasama. Moal ayak nu maturan tacaul lumut, caul lumut, caul lumut, caul lumut dina batu leres abah ayak kuya, ayak kuya besan dari muara, di muara eta kudu tumut buhani, kudu tumut kana waktu. Hidupnya mah teh lala ukur mumbara, eta kolecer mah, kolecer mah, kolecer mah, kolecer muter ku angin. Dijieun mah, dijieun dina palapa, dina palapa, eta cekolot mah. Hirup hey. Jujur tumutigin lame hirup dekat sasarnya lampa sok pecu awi gombong, awi gombong, ditek-tek diragajian, diragajian, palaur mun hirup sombong, pohokan apang balikan, kasabrang rek ke Palembang, ke Palembang, beli cabe di bungkusan, jauh deh, haturan tambih lumayan. Ulah janten kaawonan eta caul lumut, caul lumut, caul lumut, caul lumut dina batu ya kuya, haturan bunda ngaji aya kuya nyolok mata pun cali kudu tumut, kudu tumut karena waktu. Ukur gumbaran eta kolecer mah, kolecer mah, kolecer mah, kolecer muter ku angin dijieun mah, dijieun dina palapa eta cekolot mah, hirup jujur tumut tigit ayah bapak besan bah ayah dekat sasarnya lama. Atur nuhun Bapak Besa. Caul lumut, caul lumut dina batu leres abah ayak kuya, ayak kuya manguje dari muara, di muara eta kudu tumut Bapak Besa, kudu tumut karena waktu. Hidupnya mah, hidupnya
ukur umbar.